kurang sadaya teh nyata sewang-sewangan sapayusna upami syukuran syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala teh bicara nakorukeun diri ngandikeun diri ka Allah subhanahu wa ta'ala rupi-rupi dicari ku Allah teh dengan aya nu pucukna ini ku Allah teh dicari teh aya anu kolot aya anu puhuna malahan dibikeun ka aya di rambut kemari kajantenan di Bandung ka 11.000 jam para wagi sadaya sapayusna urang paling tentang disebutkeun puji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala urang masih keneh kasebat sebatkeun aman itu aman kaluar sieun di jalma di masker teh urang teh ada ngarempot penting eta beurina buat pakaian jadi masker sedang saksa sehat mudah-mudahan urang sadaya dengan ayeuna bicara sabatos ieu kepal ngadiung tolak ilmi anu bisa muatan karena keyakinan keimanan urang ka Allah subhanahu wa ta'ala sabab ku ilmu mah insyaallah setiap praktek ibadah teh jadi urang selaku makhluk nu diatur ku Allah sadayana teh kedah nu dituturkeun teh dalil atanapi parentah Allah sareng contoh kudu contohkeun ka Rasulullah namun sabagian urang sok kadang-kadang dalil mah dihare-harekeun tapi mutu-mutu kitu wae kahayang tanpa diperhatoskeun utami urang sadaya dina pelaksanaan salat buka tahun sabaraha Al-Ustaz Sidik Allah yarham Al-Ustaz Sidik amin mengingatkeun sapertos nyantoan dina salat tingalikeun cenah perhatikeun bala tentara lamun ku komandan disiapkeun siap kajian di nalika ku komandan teh balik kanan can dibalik kanankeun antara maralik cari cingkring sok sanajan imam nama cicing teu malik ka kanan katong sabaraha Allah yarham eta ngeunaan inamal imamu inama suila imamu dihitam mau jelas palinten kapungkur sing kuring nya sok naroskeun gitu kapungkur nah apa salatnya manurikeun sanes hartos manurikeun sanes tos salat ieu teh acan sanes namun dina nalika salat teh sok kitu imam can Allahu akbar mah ngajentul we can tamat teu bikin takbir mah ngajentul we teh di waktos mah sing kuring naloskeun apa manurikeun bae salat teh kawas batur gitu pan imam karek Allah tajukna nuturkeun geus imam teh tah teu kitu nahan waladan umpama teh cekape pan urang teh ngamalkeun dalil lain dalil untuk urang
urang teh pandang manusia. Di mana imam takbir sok talakbir ke ulah wakat takbir sehingga imam takbir. Nandakeun pan kitu. Tah usah sirik kabungkur nyontokeun nyata ku tentara. Entada macam dibalik kanankeun taraw ka malik cicing we. Terus di siap gerak tah kakara pasti gerakeun maralik gitu. Urang ge Pak can ditakbir teukeun ka para Allahu Akbar mah kewe ulah aya pergerakan lamun ceuk bahasa urang. Ulah penguara aya pergerakan sabab urang ngamalkeun dalil. Para wagi sadaya wagi iman alhamdulillah panginten dina dangan ayeuna aya sepuh Ustaz Muhyiddin pada saat jadwal ini teh Ustaz Haidar pada saat buka di WA teh lepetnya teh nyambung ke telepon tadi buka mudah-mudahan ya mudah-mudahan pengajian ya wablan tersanda yang sadaya akan mau menghormatkan iwakes di acara anu rutin di Cawang. Mudah-mudahan dina pelaksanaan ini bulan sadaya baris dilaksanakan sesana dan Ustaz Haidar aya wablan barisan aya sadaya bisa mungkin mengambil aturan kanggo misi wakes ini Sabtu Wahyu mangat di haturan. Alhamdulillahilladzi yatarhamu ibadul mu'minun wa bi taufiqihi wa inayatihi la tajidu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Ibadah iman ahli pengawasan, alhamdulillah puji kali syukur disandarkan ke Allah Subhanahu wa taala. Ku inayah serta irodah mantena biasa kekumpulan diriungan dina ieu majlis. Anu mudah-mudahan urang sadayana kalebet jauh yang ingin maghfir Allah Subhanahu wa taala. Ibadah iman yang mudah-mudahan sulit ya Ustaz. Mengingat sambil nantosan yang boleh sekedar pada kita beres nantosan. Terasa disimpulin daya normalnya. Manusia diciptakeun ku Allah teh dina barang anu kacida gorengna disebut lagi barang anu hina. Namun Allah Subhanahu wa taala sanes tukang rakit anu awal, sanes perakit amatiran, tapi Allah Maha Pencipta, sehingga diingatkan Allah teh alladzi ahsana kulla syai'in. Allah teh anu
ahsana kulla syai'in, ngahadekeun sagala perkara. Wa bada'a anjeunna ngawitan khalaqal insan nyiptakeun manusia mintin tina taneuh. Summa ja'ala naslahu tuluy ngajadikeun turunanna teh min sulalatin min ma'in mahinin. Sarta Allah ngajadikeun mimiti Allah nyiptakeun manusia mintin tina taneuh. Tuluy ngajadikeun turunan manusia kaasukuran min sulalatin tina sari pati taneuhna anu dibentuk diwujudkeun eta sari pati taneuh teh jadi ma'in mahinin, cai anu hina. Ieu teh manemakumullah. Jadi bibit manusia teh lain emas, lain perak, lain barang anu berharga. Tapi bibit manusia teh hiji barang anu kacidah dinana. Da sigana lamun anu nyiptakeun anu lain Allah cantan itu siga kieu. Tapi kulantaran Allah alladzi ahsana kulla syai'in, Allah anu panghadena dina ngadamel sagala perkara wujud teh manusia siga urang kayu. Sehingga tina barang nu hina tadi teh naik derajatna teh jadi bi ahsani takwim, dina bentuk anu panghade-hadena. Ila kon khalaqal insana fi ahsani takwim, sehingga bentuk manusia teh jadi makhluk anu panghadena dibandingkan jeung makhluk nu saja. Padahal barang teh barang anu hina. Dina sabaraha surat dinyatakeun sebatas kitu. Dina surat Al-Isra gesani. Inna khalaqnal insana min ma'in mahin. Kami nyiptakeun manusia teh tina barang anu hina. Ieu teh manemakumullah. Yang dibandingkan dengan Nabi Adam kan harus kayak Nabi Adam. Nabi Adam langsung tina tanah kalau tidak diciptakeun. Tapi urang mah dina sulalah, dina saripati tanah. Anu wujudna nyaeta ma'in mahinin, cai anu hina. Tapi nalika Allah nyiptakeun manusia, wujud dari manusia dalam proses nu diterangkeun dina Al-Qur'an surat Al-Mu'minun, maka jadi bi ahsani hadi sadina kahinaan nu tadi, maka diangkat ku Allah manusia ke derajat tina bentuk nu hadi, dipaparin kemuliaan, kehormatan ku Allah dipaparin akal, sehingga ku akal eta manusia bisa hirup kalawan hade. Nah, abad bisa hirup kalawan hade lantaran bisa misahkeun mana nu goreng jeung mana nu hade. Tah ku akal walaqad karomna bani Adam, kami geus mere kehormatan ka anak Adam. Ku cara kami ngaleuwihkeun sabagian maranehna ka sabagian deui. Wa razaqnahum minat thayyibat, kami ngarizkian maranehna tina rezeki anu kacidah hati, tina barang-barang halus. Sebagai bukti yang manusia teh berakal. Ieu teh manemakumullah. Nah, diangkat apa manusia teh. Saja terkena masalah kan manusia teh jeung makhluk saja jeung sato gitu lah. Manusia jeung sato teh eueuh bedana, da disebutna ke hayawan manusia teh. Ngan kulantaran dibere akal
masalah dibedakan dengan manusia mah hayawanun natikun. Kecap natikun teh aya dibatkeun makhluk anu berpikir, sato berpikir atau sato anu berbicara. Tak aya disebut dina bahasa Arab aya hiji materi disebut ilmu mantik. Ilmu pikeun diajar nyarita. Coba mana ngomong. Nah, manusia kulantaran akalna jadi robah. Tadi nama hayawanun, ayo ditambahkan jadi hayawanun natikun. Hewan yang berpikir, hewan yang berbicara. Namawi manusia beda dari makhluk lain jeung sato. Sato mah teu aya nu bisa ngomong. Ageuning cenah eta beo. Kan beo mah lain ngomong tapi disada. Geuningan cenah nyebut assalamualaikum. Maksudna maranehna mah lain ngomong, lain nyarita tapi disada sanajan ucapanna atau bahasana assalamualaikum. Jadi ulah lagi kata beo ngomongna assalamualaikum. Nah, disada we. Iwati mane ngomong. Sabtu dipaparinkeun ku Allah. Kasatona saja mah natikun. Berpikir nyarios dari pasti kediwati ka manusia. Termasuk bangsa jero kente kalebet makhluk anu natikun. Padahal mun aya jin ngomong di dieu kumaha? Juk-jukan jin teh loba di dieu teh. Enak dina radio urang jin teh. Setan hek ngomong teh kira-kira kumaha? Jangan besan ngaji nangis barang. Nah, ieu teh mana mokomola tah dionyoin jeung manusia. Dina hidayatul hawas masalah jeung sato. Panca indra sarua manusia jeung sato. Bahkan lamun diperhatikan mah urang gitu. Palaban hidayatul hawas mah sato leuwih deuleuh gunana. Nya hayam begitu mekar tirang lautna jo bisa lompat, bisa macokan akadeun ari jami baru lahir dari alam dunia bukan bisa ceri itu aya orang berulah hidup berembung lompat pas dayana palebah hawas lami perkembangan oge tapi nalika Allah nurunkeun akal maka manusia jadi onjoy di batasan sehingga bisa ngabedakeun nu bener nu hade jeung nu goreng pek nu gelo bisa ngabedakeun nu halus jeung nu goreng teu bisa apa barang dahar oge tina naon manggi dahar teu nyahoan nu alus jeung nu goreng gelo nu alus cicing di mana we nah waktu ieu manusia ditaikeun derajatna ku Allah lantaran diberi akal sehingga ku akalna teh Allah nurunkeun teh warasnahum minat thayyibat diturunkeun ke tuangan anu sahare kerjaan berakal. Iwate mana ngomong nah, itulah kehormatan di Allah wa qad karamna bani Adam. Ku kami diberi kehormatan manusia. Ku naon ku akal. Sehingga jadi terhormat. Iwate mana ngomong nah, sabala kitu da teu cukup manusia teh bisa ngabedakeun nu alus jeung nu goreng. Sabab manusia mah diciptakeun ku Allah dengan sadar keur hirup di alam dunia. Tapi bakal aya hiji alam nu bakal dieusian ku manusia. Anu eta dina kahirupan teh bakal mempertanggungjawabkeun gawe-gawe amal-amal
ilahi jeung alam akhirat. Nya lamun hirup di dunia unggul ageuna. Bisa hidup sakahayang urang. Namawi malaikat Jibril kantos sumpingpan ka Rasulullah. Sur Jibril teh ka Rasulullah, ya Muhammad, ismasita. Muhammad baik anjeun hirup sakahayang anjeun. Kan fa innaka mayyitun seingat anjeun bakal maut. Direk hirup sakahayang urang pek wae. Kan fa innaka mayyitun anjeun bakal maut. Samantinya masih kena bisa ya. Bahasa teh cukup geus maut mah teh masalah ya. Tapi suruh Jibril ke Rasulullah, wahbib masyita pika rasa pika cintaku anjeun sakahayang anjeun ngan fa innaka mufarriqu anjeun bakal papisah jeung dipikah cinta teh. Can aya masalah deui kadinya mah. Tapi nu katiluna wa'mal masyita fa innaka mazyubi. Pek anjeun digawe beramal sakahayang anjeun kan sing inget anjeun bakal dibalas ku eta amal teh. Tah teu dieu maksudna. Anu nuduhkeun yen hirup manusia lain ngan sakarat ayeuna di alam dunya, tapi bakal aya hiji waktu nu disebut yaumul ba'ats, yaumul jaza, yaumul hisab. Bakal aya hari kebangkitan sabada naon. Bakal aya we perhitungan dina amal-amal urang sadayana. Artina bakal ngitung mana nu hade, mana nu goreng, loba mana nu halus ditu goreng. Ke bakal dihisab. Bakal salian dihitung teh aya mizan, aya timbangan amal. Jadi aya amal-amal anu dihitung ku Allah teh. Make perhitungan matematika. Aya oge amal-amal anu ngarupakeun beban berat timbangan amal. Dua timbangan Allah. Nyata itu anu disebut hisab ke bakal perhitungan mah. Siga jalma infak, zakat, gitu kan? Kurban, eta mah hitungan. Tapi aya amal-amal anu ngarupakeun beban berat. Siga naon siga kalimat la ilaha illallah pan surat Rasul diingatkeun. Di zaman mengucapkan kalimat la ilaha illallah eta teh ngarupakeun timbangan teh kacideukeunan. Tah eta mah teu dihitung. Tapi bakal dihitung, bakal dihisab dan bener. Di bakal asup teh kana timbangan, kana mizan. Nu batak urang tong naon kitu berpikir nah ngan saeutik teh maca takbir teh ngan 33 kali batur mah nepi ka 4444. Nah da eta mah lain dihitung kenaon tapi diterima ku Allah. Bakal dimijang lain dihitung siga matematika beda aja sonako. Beda aja jaga. Ya makin bakal dihitung ku Allah. Beda aya kelipatan kali 7 kali 10 kali 700 dina infak. Aya tina kalimat sesigat tadi masih gak dikir, eta mah ditimbang ke. Ya urang teu ka hati mungkin anu mah urangnya. Hayang tah hati mah kewe tuh. Ya heran. Kumaha ditimbang teh gitu. Kan lilang ya. Ayeuna mah sampai sing jom-jom maca la ilaha illallah. Dua teh mah matak tong gebreuh kana hitungan. Kita kudu maca tahlil ribuan kali, kudu maca tahmid di sadebana. Komo eta sing kuring maca nu disebut salat tasbih. Salat tasbih maca tasbihna teh pas dayana dina ruku 75 kali, dina sujud 100 kali. Kalau sakit karek 10 kali oge. Lila
Nyalam sekuring imaman gitu rata-rata sekuring 5 kali tasbih teh. Da belum leuwih terima gila teuing karunya makmum gitu. Paling loba kadang-kadang 3 kali. Tapi lamun salat-salatan sok we 10 kali tasbih. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Mun teh kudu era ku Rasul mah 100 kali istighfar aya saeutik. Era sabar kali istighfar? 3 kali dina pada salat. Kali 5 15 kali. Bisa jadi leuwih 100 kali. Lamun urang sujud atau ruku maca Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Pakata teh istighfar. Langkung atuh 5 kali minimal dina ruku dina sujud teh. Sapoe saeutik. Lamun teu salat nang 17 34 kali 5 urang geus minta dihampura ka Allah. Kalau dibarengan tahajud 11 rakaat kali 2 22 kali sujud kali 5 2 kali 3 oke insyaallah. Nah, iwat iman Allah. Tadi ata bisa. Tong itu jumlah dina pala bahaya tapi beratna. Iwat iman Allah itu ke bakal aya jawaban jasa hari pembahasan. Aku ieu mah Iwat nuduhkeun yang hirup urang teh lain di dunia unggul tapi bakal aya hari pembalasan mungkin di akhirat. Sehingga tadi telah mencegah dia sok hirup sakayang ajen bakal maut. Lumayan maut. Memang maut hirup sakayang urang we gitu. Nah, geus maut pan eta teu nerangkeun masalah. Bika cinta ku ajen sakayang bika cinta naon beda. Resep karena kehidupan ini ya bagus di papaesan manusianya ku Allah teh ngomong Allah geus mapaesan ka urang sujud nalina sibu syahwati minan nisa wal banin wal manatiril muqantarati minad dahabi wal fiddah saterusna geus krek dipika cinta ku Allah teu salah gitu kana pika cinta eta nganu katiluna wa amal masyita fa innaka masyiyun masyun bi anjeun bakal dibalas engke tina amal anjeun nu hade bakal dibalas buka hadeana nu goreng sana. Nah ieu teh Allah iman sa nu mawi we kana tadi manusia teh cukup mengasakaran nyaho nu alus jeung nu goreng akacan can cukup bikin yang berlaku kehormatan manusia. Kunaon atuh aya mah ningkat. Lain sakarat kehormatan tapi aya hiji kemuliaan. Sanajan kalimat asalua tadi kalimat walaqad karomna kecak karom. Dina ayat tadi dibacakan inna akramakum indallahi saya senang manusia nu pamuliaan di antara lain nyaeta jalma nu pangtakwana ka Allah Subhanahu wa taala. Tah di dieu mah naik derajat teh jadi derajat anu pangluhurna. Bisa disebut sebagai maqaman mahmudan, derajat anu paling tinggi, derajat terpuji. Nah, sabab ku ieu mah lain sadar manusia bisa nyebutkeun ieu goreng ieu halus tapi mana nu bener jeung mana nu salah. Jadi sempurna maksudnya. Sampurna nu tadi mah halus goreng urusan dunya eta. Sebab halus jeung goreng mah kan relatif. Tapi bener jeung salah mah pasti. Nah sebab pasti pun al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ari hak teh ti Allah bener mah ti Allah. Aranya mulai dari zaman nu ragu-ragu. Beda jeung alus jeung goreng. Alus mungkin cek sebagian alus terusnya mah goreng.
Nucek batu goreng bisa wae halus gitu Pak. Eta waktu itu. Jadi kita mah relatif. Tapi kalau bener jadi salah mah pasti ya. Nah, sabab benerna pasti di Allah Subhanahu wa taala tadi al-haqqu min rabbika. Ari hak bener pati Allah. Nu balabah dia tak tuh akal teu bisa mutuskeun nu ieu bener ieu salah teu bisa. Diulah bener teh cek akal. Saya lain cek akal mah tadi relatif. Lewat tema batak geringan sok rame mun dina rapat rame hog-hag gitu. Nah, sebab akal teu bisa memutuskeun ieu bener, teu bisa. Cek ieu bener sote cek ieu bisa salah begitu. Tapi nalika bener teh cek Allah ieu mah hiji kepastian. Lewat nu akal lain rikul aklu hakikat. Sehingga akal teh cakap itu bisa ngamantau karena hakikat benar cek Allah. Di mana urusan agama tong diukur ku akal. Nah, kata teh al aklu ya layut rikul aklu hakikat. Akal teh bisa ngamantau karena hakikat benar cek Allah Subhanahu wa taala. Matak dina Al-Qur'an ayat kalimat kieu berapa kali jadi urusan perang ya. Kutiba alaikumul qital. Diwajibkeun ka aranjeun perang. Surat naon yuk? Surat naon eta? Surat mimitian. Al-Baqarah. Asa, bangkalinya begitu kalimat pakai itu nanti. Asa antuhibbu syai'an wa huwa sarul. Bisa wae nuku alajeun dipikar resep teh, dipikar cinta teh goreng ke aja. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Saka bisa jadi nuku arajeun teu dipikar eta alus geus aja. Kitu dina kehidupan. Nalika Allah mutuskeun hiji perkara, saur Allah benar bisa wae arajeun teh resep, sabagian arajeun teu resep. Da urang mah teu apal kana hakikatna teh. Sebab akal teu bisa ngaotal hakikatna, sehingga sakapeung mah sok dibalik gitu. Wah, eta mah goreng sigana make sigana gitu. Nah, ieu mah nah apa dia mah dituntut ulang teh pikeun yakin. Tak surah wala takun nana minal mumtar ada ulah jadi zaman ragu-ragu. Karena benerna Allah Subhanahu wa taala. Karena bener diturunkeun ku Allah. Eta teh. Sa pangaloba pertimbangan teh lantaran teu yakin. Namun yakin loh, insya Allah kamu yakin. Tadi dia tiba-tiba pertimbangan akal dia bisa lebih dari itu. Nemata kalau teh merek kan orang teh disebut hidayatuddin, hidayah agama. Terus hidayah agama teh dikuatkan ku hidayatut taufik. Atau nabi sebab hidayatul inayah. No ieu mah teu sadaya. Hidayah agama dibikeun ka sakabeh manusia berakal. Nah, mana teu berakal teu diberi agama Allah ge. Ad-dinu wal aqlu, agama mah keur berakal. Tak tok sirik nu gelo teh salat. Ada teu diberi agama Allah ge teu berakal. Nah, terima. Jadi agama dipaparinkeun ku Allah teh ka jalma-jalma berakal. Sadayana dipasihkan agama. Sehingga jalma teh nyepang we agama, ngaku agama. Ngan palebah hidayatut taufik atau nabi hidayatul inayah
teu sadayana deui gitu gumantung usaha eta mah gumantung ikhtiar jalma anu kenyataanna batinna mun sadayana jalmi ngaku Islam tapi teu sadayana umat Islam ngalaksanakeun Islam ya simkuring sok nyontohkeun lamun di Indonesia umat Islam teh cenah 78% ayeuna teh itu terus menurun misalnya 78%. Tina 78% nu boga Quran sabaraha persen? Anu boga Quran di mana sabaraha persen? Ieu masa jumlah jalma Islam di Indonesia itu kan. Tina 78% penduduk Indonesia teh umat Islam, tah tina 100% umat Islam teh sabaraha persen nu boga Quran? Raya cenah Quran teh mas kawin baheula bere Quran teh masa mas kawin teh pakai Quran dan gitu. Ngan kulantaran menjadi kenang-kenangan tara dibaca diantep we gitu jadi kenang-kenangan. Nah, dirinya baroga Quran sekian persen. Tino baroga Quran teh sabaraha persen nu maca Quran? Anu maca Al-Quran. Tino maca Quran teh sabaraha persen nu ngarti kana Al-Quran? Tino ngarti kana Al-Quran sabaraha persen nu ngamalkeun Al-Quran? Semakin mengkerucut. Berarti mana mau ngomong? Tak hidayah tu taufik teh tersadayana kapilih. Artinya tersadayana kaparina. Gumantung usaha, gumantung ikhtiar dina agama. Mana semangat bikin ningkatkeun ilmu, semangat bikin ngamalkeun ilmu, maka eta nu bakal dibere hidayah taufik, dibere pitulung ku Allah. Moal hese pikir ngamalkeun nah ada ditulungan ku Allah. Tengok di mana Allah. Jadi ikhtiar. Nya sika urang salat tahajud lah. Ulah nuwah diudangkeun ku Allah. Nah Gusti abdi mah tara diudangkeun ku tahajud teh. Geus memang Allah mau ngudangkeun anu moal tahajud. Tapi aya ikhtiar, aya usaha ulah. Mata para sahabat menika bukurnya Abu Bakar mah disebut lagi jalmi api cenah ku Rasulullah teh. Nah, sabab salat pentingna memeh kula. Ya memeh kula salat tahajud teh penting memeh kula gitu. Disebut salat lail, salat penting. Di salat lail teh aya 3 katanya. Ya kayak di salat lail tarawih, salat lail eta teh. Tahajud salat lail. Witir salat lail. Tangan beda nanti tadi hari disebut ku para ahli fikih mah istilahna teh. Ari tahajud mah cenah lantaran tahajud dan tahajjada tina gudang. Gudang tina sare. Lamun kulem heula gitu. Buka salat tahajud. Ieu lamun memeh kulem mah eta disebut teh salat lail. Padahal dua mereka sama ya salat penting ya. Tak dina Al-Quran aya pek salat penting teh samemeh tengah penting atau sabada tengah penting. Tak Abu Bakar mah seseueurna salat wengi teh samemeh kulem samemeh tengah penting. Ari Umar mah disebut jalma kuatan. Nah Umar mah kulem heula. Nah, buka salat tahajud. Sami dua jadi orang mana orang pada kolilan sameme tengah penting atau nabi pada sabada tengah penting mana itu aya pada
fadilah nu disebutkeun. Nah, ieu teh rahimakumullah. Eta usaha urang. Nalika orang semangat bikin ngalaksanakeun ibadah ka Allah, bakal turun inayah Allah, bakal turun taufik ya Allah Subhanahu wa taala. Tina bantuan. Ya bantuan ti Allah. Insyaallah bakal datang bantuan teh. Datang Allah bakal maringan jalma-jalma takwa. Innallaha ma'al muttaqin. Allah bebarengan jeung jalma-jalma takwa. Nah, ieu derajat teh tadi. Sehingga derajat ti Allah Subhanahu wa taala teh nu paling luhur nyaeta katakwaan. Anu katakwaan ieu ngarupakeun hasil usaha manusia. Kumaha supaya jadi jalma takwa? Atau nabi kumaha bentuk katakwaan teh? Dina Al-Qur'an diterangkeun. Fa amma man tagha wa asara hayata dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Anapun jalma-jalma anu togo ngaliwatan batas, ngalewihi kana watas-watas Allah sarta mentingkeun urusan dunia, maka neraka jahim pikeun teu tempateunana. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Maka siksa jalma anu khafa maqama rabbih ngarasa risih sieun ku kedudukan Allah. Wa naha nafsa anil hawa sarta ngajaga diri. Naha nafsa diri anil hawa tina ngumbar hawa nafsu fa innal jannata hiyal ma'wa. Maka surga bakal jadi tempatna. Berarti mungkin hikmah. Tadi anu kadua wa amma man khafa maqama rabbih. Nu perlu diterjemahkan teh naon maqama rabbih kedudukan Allah teh Allah terus ngagambarkan Allah teh punya kedudukan teh sebagai Rabb, sebagai Malik, sebagai Ilah. Nah surat naon tadi perang Ar-Rahman diterangkan lebih sore. Surat naon teh Allah kedudukan teh Allah sebagai Rabb, sebagai Malik, sebagai Ilah. Surat nepang tungtungna dina Al-Qur'an. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Eta maqam rabbi. Tah berarti nalika orang menyadari bahwa Allah itu punya kedudukan sebagai Rabb, sebagai pencipta, pemelihara. Urang teh lain ngan sakara diciptakeun ku Allah teh. Terus sakara teh ciptakeun jieun jul we antep. Tetapi warasaknahu minat thayyibat nu tadi teh ku Allah dirizkian, diperhatikeun manusia teh. Tak tong harima urusan rezeki mah nya. Ulah lebih dekat bisa tombol batin bukan budak. Justru apa budak kalau barisina. Nah, tanggungan Allah barisina lain tanggungan orang. Lain tanggungan minum bapa, rezeki mah urusan Allah. Sebab Allah nyiptakeun manusia, nyiptakeun makhluk nu aya di alam dunya teh sakalian jeung nyiptakeun rezekina. Nah, sabab nalika seep rezekina maot jelema mah kitu. Nyala menjalani maot seep teh rezekina. Sapanjang keneh aya rezekina mah hirup jelema mah insyaallah. Nu matak dimaotkeun teh seep jatah rezekina eta teh. Nu matak Tuhan teu kudu dikirim geus. Beak jatahna oge. Cuma sangka nyaah kaidung ka bapa, kan ini ka aki dikiriman kalau malam Jumat. Lamun mun alus mah. Jadi geus aya mokacino, aya kopi nu aros, kopi pahit we dikirimkeun teh.
untuk protes oke aing geus teu beuki kopi pahit cenah teh aya mau ka Cino suruh ya makmum aya naon Samsu kirim teh geus teu perlu dikirim geus teu kirim nah geus seep jatah rezeki nah teu maranehna bisa panjang hirup tong hari wak Allah ngarezekian cek balik bahasa mah untuk pengawalan keke direzekian ku Allah nah nasukukum wa iyyahu kami nu ngarezekian aranjeun jeung maranehna saha maranehna teh jama-jama nu dina pengurusan urang kedah yakin itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berkedudukan sebagai Rabb, sebagai pencipta, sebagai pemelihara. Di orang yang diciptakan untuk dipelihara Allah, jadi perhatikan rezeki ulang teh. Bahkan dengan dina Quran dinakeun Allah nyiptakeun langit jeung bumi teh wa ma fihina teh keur saha lakum keur aranjeun. Hadiran nu aya di langit, di bumi, di antara langit jeung bumi keur saha? Keur manusia. Nah nu aya di langit, ya bulan ponon poe bentang keur saha? Keur manusia. Sabalamun teu aya ponon poe, teu aya bulan, teu aya bentang, asa hirup manusia. Moal bisa kitu. Maka diciptakeun ana ponon poe, diciptakeun bulan, diciptakeun bentang keur kahirupan manusia. Emang orang poe geus puguhnya karasa manfaatna. Ayana bentang jadi kahirupan pan keur para nelayan. Pan para nelayan mah bisa balik ini ke tengah lautan, bahkan bisa balik di tengah lautan ka sisi teh lantaran aya bentang. Dalam menawa bentang mah ribuan. Aya bulan nu di langit diciptakeun keur manusia, nu di bumi geus puguh. Bangsa pemalakan tina hayawani jeung nabatina jamadat pantilu makhluk teh nya aya makhluk hayawanat, aya nabatat, aya jamadat. Hayawanat sasatoan nya salian ti urang kan. Nah, urang teh hewan makan hewan teh aya nabatan tutubuhan kaasup jamadah benda-benda mati karena dia butuh benda-benda mati nyeun imah pan kurang kaya benda mati jadi sadayana di bumi wa ma fihi nu aya di atas wa bainahu di antara langit jeung bumi naon udara aya na atmosfer troposfer ionosfer rupa-rupa keur saha keur manusia da mau bisa hirup lamun teu aya nu tadi nu pir-piran gitu lah ada loba teh sebarang hiji bukan nu pir-piran tapi mana bahkan aya saringan panon poe teh itu tembus langsung ka urang make saringan ku Allah teh sehingga jadi nikmat ka urang datang aya cahaya sinar matahari mata anu geus bolong mah saringanana apa teh jadi panasna ka cita berarti mana mau Allah Allah sebagai Roh pencipta pemelihara sehingga lamun urang jadi jalma nu bedegong nu baung teh eueuh ka era mencet bahasa eta kita Allah nu geus nyiptakeun nu geus ngurus aranjeun tapi kan nyadiakeun fasilitas pangabutuh manusia di langit jeung di bumi nu aya di tengah-tengah langit jeung bumi keur manusia mata pantas lamun disebutkeun dina surat Ibrahim kan wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha lamun aya teh ngitung-ngitung nikmat di Allah la tuhsuha moal kahitung kada bisa ngitung kumaha
kenikmatan di Allah, fasilitas di Allah disediakan ku Allah. Nu kadua ibadah iman, Allah teh sebagai malik, raja. Nah, di dia nang aya tuntutan dari urang sadaya. Ai karaja mah kudu taat. Ari raja teh apan boga aturan, boga undang-undang. Segala aturan di negara itu kan, di negara gak ada aturan, ada undang-undang, ada norma-norma anu kudu dilakukan ku urang. Allah ngadamel undang-undang, Allah ngadamel aturan dina bentuk Al-Qur'an dengan Sunnah. Nah maka orang kudu taat ka dieu. Ari raja nalika aya masyarakat rakyat teu taat dihukum. Nalika aya taat diberi hadiah. Tah Allah teh sebagai raja, maka Allah nurunkan aturan, Allah nurunkan undang-undang. Sahawa jalma taat wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Taat ka Allah jeung ka Rasul meunang buruhan anu kacina gede. Bagja. Sabalikna jalma anu ngalanggar aturan Allah bakal menang siksa. Itulah raja. Taurat teh kudu sieun khofa maqam rabbih, sieun kedudukan Allah sebagai raja. Teh sakit. Katilu kedudukan Allah teh sebagai ilah anu berhak disembah. Orang sebagai hamba, sebagai abid. Lantaran Allah nyiptakan manusia nu pokok digelarkeun manusia ka alam nyapan pikeun ibadah. Maka wujudkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Dina sabda kehidupan. Di ayat 600 kasawar ma khalaqul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah menciptakan manusia jeung jin kajaba supaya ibadah ka Allah. Nah, maka kurang sadayana sebagai hamba Allah. Maka nahan teu ilah heula dina Quran teh disebut teh Rabbuna Malikillah. Iwati iman muhammadullah. Jadi Allah teh ngagugakeun ka urang supaya urang teh boga karumasaan. Muncul bahasa gimana Allah teh ningalikeun heula jasana ka urang ka manusia. Dan karena Allah teh minta bikin disembah. Hatina Allah beberapa sebagai ilah supaya manusia ngabogaan rasa syukur aya kalumasaan. Itu berarti kapan di jelema ge sok aya di dalam aya pamerintah teh geuningan. Sok naon gitu, namungkeun heula jasa. Abdi teh apa teh nangtos. Budak oh. Abdi teh terus nalacai. Abdi teh terus korek gitu. Abdi hayang diajar ayeuna menta gitu. Lamun manusia mah. Ngan ari manusia mau menta teh keur manehna unggul. Tapi Allah mah nitah ibadah teh lain ke Allah. Tapi balik dewe ke manusia. Ya kenal Allah mana teruntung di ibadahan. Jadi ibadahan terugi gitu ya. Allah teh Godiyun Hamid, Maha Beunghar, Maha terpuji. Tak dina bahasa Quran mah kitu kan Allah. Paman sa'a fal yu'min, paman sa'a fal yakfur. Boga karat iman sok, bener iman. Aya karat kufur kufur gitu. Terugi ke Allah. Nya Allah moal namaan kedudukan Allah menjelma teh iman kabeh moal ke Allah. Anggar ada sirik tos maha luhur Allah. Atau manusia teh ibadah kabeh salam dunya. Moal ngadak-ngadak Elohina moal. Terugina sabab ibadah manusia lain ke Allah tapi ke manusia. Nama ibadah eta maqam rabbih khaffa maqam rabbih urang kudu sieun ku kedudukan Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb, sebagai Malik, sebagai
aku wa naha nafsa anil hawa. Nahan diri tina perkara-perkara anu madak nyenangkeun. Nahan diri hawa nafsu. Tah eta bukti nanti. Maka lamun geus kitu wujud teh jalma nu takwa. Sabab jalma nu takwa teh nyaeta hifdzun nafsi amma yasimu, ngajaga diri tina pagawean dosa. Nah begitu kan tadi teh khofa ma umar bil sieun ku kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu teh maneh anu insyaallah ke Allah ngajangikeun ka manusia dina akhirah sabaraha keuntungan jalma takwa. Lamun tadi urang bakal menang keuntungan kebagian di akhirat, kerja jalma takwa di dunia ge bakal menang keuntungan. Di antara nanti naon wa may yattaqillaha siksa jalma takwa ka Allah yaj'al lahu makhraja. Ku Allah bakal diberi jalan keluar dina masalah. Nya manusia teh loba masalah. Teu aya hiji ge jaman teu boga masalah. Maka masalah disandarkan ke jalma takwa, Allah bakal mapari jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, Allah bakal ngarizkian tina perkara nu teu disangka-sangka. Tina sumber nu teu disangka. Nya di sumberna mah ti Allah dengan jalanna teu disangka-sangka. Nu katilu innallaha ma'al muttaqin, Allah bakal marangan nuturkeun jalma-jalma takwa ku hidayah. Artinya jalma takwa moal lingkup, jalma takwa moal sasa. Nah dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kaopatna wallahu waliyul muttaqin, Allah sebagai pelindung jalma-jalma takwa. Nu kalima jalma takwa sur Allah wa may yattaqillaha la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Jalma takwa mah moal aya kasieun jeung moal ngarasa sedih. Jadi hieup di alam dunia sanajan papangi jeung kasusah moal sedih. Nah sabab dina jiwana yakin ieu teh ti Allah. Nalika jalma takwa munang kauntungan nu gede moal takabur moal sombong. Nah sabab yakin dirina eta teh ti Allah. Tak Nabi Sulaiman kabungkul anjeunna kasohor dina Al-Qur'an diterangkeun sebagai raja anjeunna ge jalma nu pangbeunghana. Sur anjeunna hadza min fadli rabbi, ieu teh kurnia Allah. Liyabluwani teh eta nu digaris bawahi teh liyabluwani keur nguji ka kaula. Ashkuru am akunna kaula jadi jaman syukur atawa kufur. Jadi lain anugerah, lain semata-mata anugerah Allah, tapi ngarupakeun ujian ti Allah. Mampu teu diberi syukur. Sabab loba jalma anu teu syukur siga korun, salah. Jadi diberi kebenaran ku Allah teh korun. Peta jalma teu mere, di peta sedekah teu mere. Akhirna jungkir balikeun ku Allah teh. Dibalik lemahkeun. Nyata ku Allah wajah Allah asfala aliyah. Nu luhur jadi dihanap, nu hanap jadi kalebur. Jadi dibalikeun tanahna teh. Mata aya we harta karun di urang. Aneh. Kalau di Mesir gitu hari harta karun kedangan di Bogor gitu kan. Nyamal pagi dah bukan ramai ngerti di hadapan batu tulis Bogor cenah harta karun geunya teh. Salabah. Nepi ka dilaknatna kan salabah ku Allah. Nah ada teu bisa syukur. Diuji ku kabeunghara. Salabah mah diuji ku miskin teu kuat. Diuji ku beunghar sarua gitu. Salabah. Kapan diuji heula teh ku Allah teh kamiskinan salabah teh. Geus teu kuat gitu kan teu ngabenta Rasul cenah doakeun abi teh hayang beunghar. Cek Rasul moal kuat maneh dibere beunghar. Tadi dibere miskin bae teu kuat.
Kemudian diberi beunghar. Kekeh we kitu hayang beunghar. Doakeun ku Rasul dijabah surga. Beunghar we sakalamat teh. Teu bisa syukur. Eta pas eta. Mata Nabi Sulaiman boga ka beunghar, boga kedudukan teh. Ieu teh kurnia Allah min fadli rabbi liyabluwani keur nguji ka Allah. Nah, kalau syukur atau syukur kita berterima. Di zaman takwa mah mual rasa sieun sanajan teu mungkin aya dina kabeh. Atanapi wala tahzan mual rasa sedih. Nah, sabab yakin ieu teh di Allah Subhanahu wa taala. Terakhir zaman takwa mah disadiakeun surga. Surga dina surat Al-Imran dengarkeun ku Allah teh. Qul a'udzu bi khairin min zalikum lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharah wa ridwanun minallah wallahu basirun bil ibad. Bejakeun Muhammad, akun nabi hukum hayang dibejaan ku karanjeun. Bi khairin min zalikum leuwih halus tibatan eta. Maksudna nu halus tibatan eta teh kan ayat nu samemehna tadi teh. Sujina linasi syahawat. Ya nalika jelema naon? Kabita hayang boga kedudukan, hayang loba harta bana, tak cekalon hayang leuwih halus tibatan eta. Naon? Lil ladina taqau pikeun jama-jama nu takwa aya jannatun surga tajri min tahtiha al-anhar. Anu curcor walungan di tengah-tengah surga teh. Rupa-rupa walungan. Para sayana aya sagala rupa kanaharan di surga teh apa? Inna bil jannati di surga teh disadiakeun mimma tasyauna. Naon-naon nu ku arajeun dipikahayang. Tak susah jalal teh mah. Di surga teh aya rokok cenah kitu mah. Di rokok ge aya di surga teh. Di situ aya temenang udut tak ke. Tong udut arak ge aya. Nya ieu teh meunang sote di dunya arak teh. Mabuk di surga mah moal aya arak lumatan mabuk. Nikmat we. Aya dina Qur'an dina surat Al-Mutaffifin jelaskeun kitu. Tiba-tiba memang surga anu dirinya teh salian dicurcor walungan-walungan. Nah, teu disebutkeun anu nikmatna. Pas aya lamun hiji daerah hiji tanah lamun subur ku cai nuduhkeun subur sagala rupana. Nya salian teu disebutkeun dina eta aya teh. Aya anu. Tapi geus kagawat lamun dina hiji tempat hiji daerah subur caina pasti subur daerah. Gitu kan teman-teman. Acan teu disebutkeun ku Allah teh Allah maha pintar. Teu kudu nyebutkeun sana, kudu disebutkeun kalimat eta ge geus nuduhkeun ka itu. Aya mampu palapana. Aya deui wa azwajun mutahharatun tahtana. Di surga mah eueuh nini-nini. Jadi nu ayeuna nini-nini moal ka surga. Nah, dari surga mah teh nini-nini. Aki-aki gitu aya di surga mah kan ayeuna aki-aki moal ka surga. Udah di surga mah pangora deui sadayana oge. Nasi goreng haus dina buhori. Yang kemacen ahli surga teh awakna teh saperti awak Nabi Adam. Corongkung bodak usahana. Jadi tong hari orang para naik ayeuna. Nah, kemah jalan langkung. Nah, kumaca Nabi Adam jangkungna Nabi Adam teh jangkungna teh situ naziroan. 60 hasta.
Ngagabarkan setengah meter aya sikut teh. Berarti 60 hasta teh 30 meter. Nya jangkungna jelema teh engke di surga mah 30 meteran. Nu mata pantes nya sih teh. Sebenarnya maca eta aya. Jadi cing palanoina eta tatangkalan buahan ada batu rek jelema lagi panjana rangkung. Jadi tinggal metikan we nu jangkung mah pan kitu nya. Moal gagajeungan moal. Gajug gitu, gajug moal. Nah tinggal metik ke sedikit rangkung jelema kitu asa. Jadi awak mereka seperti awak Nabi Adam. Yang di dalam Bukhari awalnya Nabi Hadis Bukhari ini diterangkan. Jangkung Nabi Adam teh situna diroan 60 hasta. Ya kira-kira 30 meter. Pokon baheula ge aya film raksasa geuningannya, keur sibeuy terbudak film raksasa dorong. Jelema teh laletik. Ada lagi jelema kan. Wa ajwajum mutahharah. Ieu pasangan-pasangan anu suci digambarkeun cenah bidadari-bidadari gitu kan. Anu suci. Gambaran suci teh pertanyaan kemah sadayana teh gadis unggul di surga banyak gitu. Jadi moal aya rata. Nah, hatina teh gadis deui gitulah. Walid wa minallah sarta dipikari doa Allah. Tanya kersaha kerja macam takwa. Mudah-mudahan para sepuh bertanya urang kalau kerja macam anu takwa nu tiasa ngawal takwa nu kamuliaan urang teh tiasa dinampakeun anugerah ti Allah tadinya dibentukna hade dibere anak teh tinggal biara paeteun katakwaan agama urang sadayana sehingga orang jadi jelema anu takwa ulah dibalik sadayana Allah pangingatkeun dina surat At-Tin kana summa radadnahu asfal sabili taulah lebih ka dieu keur mangkalina hina ku Allah terus dialus-alus kitu nah urang teh berteragat kana derajat anu panghina-hina duki kaci dalam urang lebih ka dieu tiba-tiba mukumullah sanajan teu saeutik nu bakal ngalaman siga kitu nya teu saeutik ya ngalaman siga kitu nah dan memang Allah paras peringatkeun qalilam ma yashkurun saeutik jelema-jelema anu syukur lolobana mah tambah orang teu gugur tapi kalau jelema anu syukur menjadi patokan ke urang sadayana urang kudu boga modal khofa maqam rabbi kudu sieun ku kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Segitu kena kata sadar dikeun dengan Ustaz Sulbi mahnya. Da ada anjeunna rupina sanes teu hoyong ka dieu aya panggilan mudah-mudahan urang sadayana aya dina sehat walafiat kata mudah-mudahan urang tiasa ngahontal hiji kamuliaan ti Allah nyaeta katakwaan. Ieu teh mana Allah sebutkeun pikeun hapunten tina sagala pikiranana. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, surga jazakumullahu khairan katsiran ya Ustaz. Mudah-mudahan yang memberikan kematangan urang sadaya yang biasa dimanfaatkeun dina hasil kehidupan urang sadaya teh nyaeta ke urang sadaya bakal ngalaman pasti bakal ngalaman cing yakin cing iman urang bakal ngalaman poe atanapi naon keabadian hidup artinya kehidupan anu langgeng
mizan, lajeng sirot perjalanan sakitu panjangnya bikin kemudian kebahagiaan seperti nikmat Allah sebagian surga nyata til hasil kehidupan ayeuna hidup di alam dunia. Para ayat iman pengawasan di bumi kemis bumi Sabtu ayeuna biasa wae rahmat ya. Bumi Sabtu ayeuna mudah-mudahan kaitan pasien di waktu sekitar bumi Sabtu anu payu